payah nuli Rena ha. Ungap. Ungap mah. Ngahaja mah. Sugan we aya nu maot. Dari ustad mah, ustad. Aya kenging gelar ustad teh aya ustad ATM. Artos tinu maot. Itu tah. Makana lamun aya nu di masjid innalillahi wa inna ilaihi alhamdulillah. Aya naon sanaki? Aya proyek. Terus tah kitu geuningan mah. Siap sadayana siap? Sadayana. Guru urang sadayana naik. Nyuhunkeun waktos ka sadayana ieu konsentrasi. Bu, Allah ngadauh dina Al-Qur'an. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Sekali lagi. Suruh Allah Bu wajib percaya. Murtad hukumna lamun teu percaya. Wallahu alam bi muradih. Kul ucapkan ku anjen Muhammad bi fadlillah kalawan karunia ti Allah wa bi rahmatihi sareng kalawan rahmati Allah. Sedangkan karunia sareng rahmat nu pang ageng agungna. Nah, saha deui? Teu aya deui angin dilahirkeunana Kanjeng Roh. Tak urang diparentah ku Allah fa bidzalika falyafrahu ku karunia sareng rahmat ti Allah teh urang diwajibkeun kedah bung kedah bunga kedah at kedah atoh ngan atohna entong bertentangan jeung syariat ari bungahna ngayakeun pangajian mah eta teh hade. Ari bungahna karena kelahiran anak Kanjeng Rasul bersyukur orang parantos iman parantos Islam ngayakeun muludan ngayakeun debaan berjanjian rotiban eta teh hade ngan anu ulah teh bertentangan jeung syariat judulna muludan tapi kalakah nangap dang. Ayah di dia anu muludan kala kadang dutan ayah mana jelemakna heg ayah nama kerviral ibu-ibu teh lain solawatan di bumi nate kala kasibuk dangdut hanya dia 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 ya di jadi hanya ya ayah nu kitu di dia ayah ulah ku sabab can ayah keterangan sing saha jalma anu nyetel dangdutan omo nangap dangdutan bakal dihampura dos can ayah ayah nu kitu gara-gara nangap dangdutan dihampura dosa ayah saha nu nyebut ayah eta ayah saha padadang padadang urang doakeun ah padadang sing panjang umur amin sing teu pikeun ka akhir zaman amin kabeh geus maranaot sesa sorangan we lanjutkeun mah lanjut yo kade hiji amalan bisi eueuh dalil bisi hiji pagawean teu boga dalil bisi asup kana pangkat bid'ah sabab ceuk Kanjeng Nabi kullu bid'atin dolalah kullu dolalatin fin kade ieu pangkatan muludan bisi teu boga dalil sabab pangkatna iman hiji mangga urang tingkatkeun ieu kajian kahiji pangkatna iman teh idrokun jajimun
kudu boga pamadegan anu panceg anu kuat teu godah teu goyah. Ngan arek kuat arek panceg kumaha lamun teu dikuatan ku dalil. Makana nasihun an dalilin. Makana kudu dikuatan ku dalil. Ya urang ngadalilan ya judulna muludan. Ya. Laisa lahu taraddudu. Muwafiqun lima fil waqi. Eta tak sampurnana iman. Tak ayana muludan. Kumaha tadi dalil dina Al-Quran. Fabidalika falyaprohu kudu bungah kudu atoh. Ngan bungah jeng atoh. Nakade bertentangan ejeng sare. Sareah. Ayana saur kanjeng Nabi. Alaikum bisunati wa sunati khulafaur rasidin. Wajib keur aranjeun kabeh anu ngaku umat Islam anu cinta ka Kanjeng Rasul turut tumut kana sunah kami wa sunnati khulafaur rasidin jeung sunahna khulafaur rasidin. Saha khulafaur rasidin, Bu? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Us, kaopat saha? Sayyidina Ali. Mangga buka dina kitab Madarijus Su'ud halaman ke-15. Kumaha saur Sayyidina Abu Bakar? Man anfaqo, barang siapa orang yang menginfakkan, yang bersedekah. Ya? Sedekah kunaon? Dirham. Sanajan kusadirham. Li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing saha jalma anus ngimpakeun duitna sanajan sadirham. 1000, 2000, 10000, 100000 bahkan sajuta. Kumasur Sayyidina Abu Bakar. Ta impakna teh li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kanggo acara muludan. Saur Sayyidina Abu Bakar, kana rafiqi fil jannah, bakal bukti engke jalma di akhirat bakal jadi batur kami seuna di surga. Alhamdulillah. Bisi ye aya urang dia anu infak anu sedekah kana acarana ieu muludan. Saur Sayyidina Abu Bakar, kana rafiqi fil jannah, wajib pir eta jalma teh bakal jadi batur kami seuna di surga. Ya teh wajib percaya na maka murtad hukumna lamun teu percaya. Kusabab saur Kanjeng Nabi, alaikum bisunati wa sunati khulafaur rasyidin. Tah saur Sayyidina Abu Bakar, lamun infak lamun sedekah sanajan sadirham, engke di akhirat di surga bakal jadi batur kami seuna. Alhamdulillah. Anu kadua saur Sayyidina Umar. Man azoma maulidan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sing saha jalma anu ngagungkeun kana kalahiranana Kanjeng Rasul. Saur Sayyidina Umar. Faqad ahyal Islam. Maka teman-teman eta jalma anu ngagungkeun kana kalahiranana Kanjeng Rasul sarua jeung ngahirup-hirup agama Islam. Agama Islam. Itu tah anu katiluna saur Sayyidina Utsman. Saur Sayyidina Utsman. Nah, man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing saha jalma anu infak sanajan sadirham li qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam keur jalma anu maca sirah nabawiyah. Maca barjanji, maca deba, maca rotib. Mangga tah urang infak mere duit kanu maca mun maca eta. Maca barjanji. Saur Sayyidina saha tadi nu katilu? Sayyidina Utsman. Eta jalma sarua jeung anu syahid fi waqaatil badri wal hunain bakal meunang pangkat jalma anu syahid seperti perang Hunain jeung perang Badar. Alhamdulillah. Makana ye kudu arimpak kudu sedekah kudu tatalu capek tatalu teh komongke aya Habib guru urang sadayana disunahkeun infak urang teh kanu maca maulid. Siap sadayana siap? Siap.
lanjutkan, lanjutkan. Iya bu, iya wios, ngadongeng, ngadongeng wios. Iya bu. Lamun mah urang ngarti jeng sadar, sabab ayah jaminan ti Kanjeng Rasul. Guru-guru ngajarkan tong boborah ngamuliakan ngagungkan ka Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamuliakan jeng ngagungkan hormat ka ahli warisna. Allah bakal ngawaris perkara anu moal ka harti ku akal, barokah hirupna dunya bakal tepikeun ka akhirat. Bu, punten. Ti Kuningan teh aya hiji keluarga ngabringkeun masantren murang kalihna ka Kuningan, Pak. Cenah masantren ka mana? Ka Mama Bangkalan Seuna Khalil. Singkat cerita ditarima, Bu. Ditampi ku Mama Bangkalan. Ditarima cenah euy ngaji teh. Omat sing betah entong hayang wakabal. Tong wak hayang bali sing betah ngaji di dieu. Jig ayeuna mah angon heula urusna mah sing lalin. Singkat cerita orang tua na parulang deui ka Kuningan, 112 tahun, Pak. Orang tua na angkat deui ka Madura kanggo ngajemput murang kalihna, sabab masyarakat butuh ku ilmu. Apa yang terjadi saatos di Madura? Unjukkan ka Mama Bangkalan Seuna Khalil, Mama. Nyuhunkeun widi. Masyarakat priyogi ku ilmu. Murang kali teh cenah bade dicanak. Uih. Nya saha cenah euy ngaran budak anu ngaji di dieu? Sobari, Mama. Sobari. Aing salila ieu cenah can pernah ngauruk ngaran budak Sobari. Meureun lain ka dieu nitipkeun masantren teh, Mama. Abdi saksina ieu pun bojo bahkan tatangga baraya ngiring ngajajap ka Madura. Ieu janten saksina. Udah aing mah cenah can pernah ngauruk. Can pernah ningali budak ngaji di dieu. Ceurik Pak Inung jeung bapana. Tiba-tiba aya santri sumping. Mama, bawa cenah da ka pungkur teh aya nu nitipkeun masantren ka dieu tapi teu ngaji-ngaji. Nya di mana cenah budak eta? Aya di gunung cenah Mama. Naon eta budak cenah gawena teu ngaji-ngaji ngangondo mah. Cik cenah bawa ka dieu, panggil cenah pa dipanggil ka dieu, Pak punten. Singkat cerita dipanggilnya aya pamuda anu gondrong, Pak. Abdi ieu kenging ti guru ti Limbangan, Mama Bunyamin. Ieu langsung riwayatna. Mutasir riwayatna ti Mama Oco. Mama Oco teh nya Mama keresek Garut. Mama keresek Garut teh muridna Mama Sobari. Mama Sobari teh anu dicaritakeun ayeuna anu ngaos ka Madura. Singkat cerita sumping ka pasantren, koceak inung jeung bapana, Bu, ngoceak, Mama, geuning ieu murang kalih abdi teh alah sia. Geuningan ieu geuningan budak teh teu ngaji-ngaji kalakah ngangondong. Sok sanajang calik di dieu. Ditaros eta budak ujang, nah ari ujang teu ngaji-ngaji, Mama hampura da Mama kapungkur di saat nampi ngaos abdi. Entong cenah hayang balik sing betah ngaji di dieu, jig we cenah ayeuna mah do urus do masing lalin. Mama saatos nyanyangem itu teu nyangem, geus ngangon buru-buru balik ngaji, geus ngarit buru-buru balik ngaji, Mama teh teu nyangem kitu. Sabaraha lila cenah ujang ngurus doma 12 tahun. 12 tahun mah terus kumaha cenah hidup sapopoe di leuweung di gunung. Abdi cenah tuang nu saaya-aya we di leuweung cenah bebeutian jeung pupucukan pucuk-pucuk. Ari sare cenah ujang kumaha hidup? Abdi nyaung-nyaung cenah di leuweung alah sia. Sabaraha lila cenah ujang masan teh ngangon doma eta ngurus doma 12 tahun. Alah sia ngaji 12 tahun masa pinah bakal apal? Jurumiyah bakal apal, imriti bakal apal, alfiyah bakal apal. Ieu mah teu ngaji-ngaji acan kalakah ngurus dong. Punten mak, punten. Ieu teh judulna teh muludan. Tong boborah ngamulyakeun Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun ahli warisna ku Allah bakal diwaris perkara anu moal ka harti ku akal. Berkah hirupna dunya bakal tepikeun ka akhirat. Singkat cerita, geus we atuh kieu ayeuna mah hampura mak, bapak. Ia nunga jemput sadayana jeung ujang kaset entong uih ayeuna antosan heula sawengi nginep heula di dieu
enying orang kempel deui di madrasah. Singkat cerita, wengina mama bangkala rungsur di pasantren ka laut, nyiuk cai laut saemuk. Enying na kempel deui sabada duha diriungkeun di madrasah. Sok sanajana karumpul di dieu kabehanana kumpul. Ujang sok sanacalik payuneun mangga. Ayeuna mah kieu we atuh seunah. Ieu cai wayahna kudu diasaan heula ku budak. Mana budak sobari, ujang sobari sok senajang cali wayahna ieu asaan cai lamun karasana amis ku hidep alhamdulillah. Ieu berarti budak ieu hidep teu bisa uih senajang inung jeung bapa hidep. Tapi hampura lamun ieu cai karasana pangset sia tong mikir hayang balik, ayeuna keneh ku aing sia dipencit. Saur mama bangkalan bari ngagolerkeun bedong, pak. Sok sia jang inum seuna eta cai, diinum eta cai teh. Bae eueuh kopi ge ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaha sanajang karasa eta cai? Atuh ti jaman Firaun ulutudan oge pa cai laut mah pang. Kumaha sanajang eta karasana cai? Pangset mama geus bosen hirup sia bedog pak diacungkeun. Geus bosen hirup sia inum sakali deui. Eueuh kopi euy. Tah, nu aya we. Diinum deui. Alhamdulillah. Kumaha sia jang karasana eta cai? Ngabedeg. Mama sobari ibu tewantun ngawaler. Arek nyebut pangset sieun dipen. Ari nyebut amis aing ngabohong kanu jadi guru. Ngabedeg tewantun ngajawab. Kumaha sia jang eta rasana? Pak. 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 Naon sanajang jeung pupa pak pak? Pang. Pangset. Dipesat eta bedog. Jika nama bener hayang paeh sia dipencit ku aing sakali deui ayeuna mah keputusan geus terakhir. Inum sakali deui pak punter bu. Mama sobari teu wantun ngaleut eta cai kalau ka ngagabrug ka mama bangkalan. Bari nyangga mama. Ampun atuh dari pangset mah pangset. Kedah dikumahakeun mama. Mangga mama abdi rido. Beuheung teu-teukeun ti korogorokeun abdi rido sadaya daya. Mama bangkalan ngalungkeun bedog ngagabrug ka mama sobari bari ngusapan masakana. Tah saujang kasep geus ngaji jeung aing mah 12 taun amis eujeung pang. Sok saha urang dia anu sabar 12 taun ngaji amis eujeung pang. Unggal poe amis pangset amis pangset amis pangset amis. Ci kira-kira kumaha? Cager bakal edan. Edan. Kumaha saur mama bangkalan Madura Sina Khalil? Geus jang. Ngaji jeung aing masa kitu we, amis eujeung pang. Bral, sia bisa balik aing rido ka sia. Ta eta nu mahalna mah rido guru, Pak. Hampura Bu, eta nu mahalna mah rido guru. Bral, aing rido ka sia. Jing tepikeun ilmu agama, lamun amis tepikeun ku sia amis, lamun pangset ku sia tepikeun pangset. Tong wadi-wadi sia ngarubah, eta pangset jadi dirubah am. Sanajan balai dina beteung, sanajan nyawa jadi taruhanana, lamun pangset wayahna tepikeun pangset entong dirubah amis, lamun halal tepikeun halal, lamun haram tepikeun haram montong sia rubah jadi hal. Anger hukumna Bang Emok mah haram teu meunang di halal. Nah ieu teh jeung sareuri ibu-ibu. Amis mah tepikeun amis, pangset mah tepikeun pangset, tong wani-wani ngarubah haram jadi hal. Halal mah tetep halal, teu meunang di halal. Makana katingali anu kana Bang Emok mah sok nyareng sol di tiungna teh. Nya. Lolobana mah sok tiung hideung. Aya tiung hideung aya? Oh. Ceu Imah, ceu Enung eta teh. Sok bari ara remok eta teh aku ber geuleuh aing kan kitu tah
Beral sia tepikeun pangset, bah tepikeun pangset tong di rumah jadi amisan ajan bedog dina beuheung sia. Tetep goreng hate ka sasama mah haram hukumna, dosa hukumna. Ngaku sebagai umat Kanjeng Rasul, Kanjeng Rasul pangloba-loba naha yang umatna sana arah rasuk kana surga kalakah dikapir-kapirkeun. Kusabab beda dalam pemikiran diharamkeun, dikapirkeun, dimurtadkeun teu meunang, ieu teh kudu ditepikeun ka umat teh. Kanjeng Rasul Sadinul Hayya wa Tawadu. Nya Raufur Rahim, nya ka umat naha ieu mah anu ngaku Islam. Pedah beda haluan, pedah beda cara gerakan, siling hujat, siling siling pika ngewa. Nu kitu mah lain ajaran Kanjeng Rasul tapi ajaran iblis, laknatullah alaih. Kade ieu teh kudu ditepikeun akhir zaman. Abdi gaduh guru habaib. Kade akhir zaman bakal aya 70.000 anu ngaku ulama tapi justru jadi pengikut dajjal. Nyebarkan fitnah, nyebarkan hoak, menciptakan kesenjangan di masyarakat, perang gara-gara khilafiyah, bakal diadu paria-ria omong gara-gara beda pilihan. Naudzubillah. Kade ieu sakedeung deui bakal pemilu bakal mirip pemimpin. Kade entong rarim. Wios ku abi dibere nyaho ieu cara mirih pamimpin, wios bu hoyong. Ku abi dibere rahasiana ieu cara mirih pamimpin, menteri ribut. Wios dibere nyaho bu wios. Bapak hoyong tahu hoyong. Yo. Dengekeun yeu kabehanana. Ciri-ciri pamimpin anu hade ya cepuru ya ucuk saha ciri-ciri pamimpin anu hade lah ayo kopi berarti nitah balik ya maka dewe sama perjanjian lamun amis jiga rabal gara-gara aing gara-gara ngaji seumur-umur dititah balik. Aduh, serius ya dititah balik ya, buah kode keras ya. Yo, ciri-ciri pamimpin anu hade. Serius, hoyong apal hoyong? Pamimpin ciri-ciri anu hade, mahlir ibarat hanyut. Ya serius ngaji. Tong kamana wae? Jiga naon mah? Astagfirullah. Kumaha filosofina? Can pernah ningali eta kan? Dari tolol-tolol diagul-agul, diwawar-wawar, nyumput we tara ditembong-tembong. Yo aing pang hadena, yo aing pang alusna, yo aing pang anu pang henteu nyumput we. Leres. Tapi di saat dibutuhkan ku masyarakat, di saat diperlukan ku umat, eta langsung keluar. Gawe we teu eureun-eureun, tara ribut, pucung hulul we anak. Siap, siap, siap. Hidup kanyut hidup. Ah, kamana we ngaji maka kanyut-kanyut dibahaslah. Kusabab loba pamimpin edan ayeuna mah. Apal jalma edan? Jalma edan mah sok ditemong-temong etana teh tara dicalana. Berarti anu diwawar-wawar aing panghadena, aing pangalusna gawe ditemong-temong. Dan nu kitu teh jalma pamimpin anu edan. Makana urang mah pilih pamimpin kan. Hah? Nah eta si emak seneng keneh nganyut mah. Sugan teh ngesepuh eureun eta. Eta ku ngeureuyeuh. Padahal ari ngeskolot mah dicolok ngelok dicabut manyun. Cape nyiduhan mah. Ah, kamana we ngaji malah? Kitu tah?
lanjutkan. Yang saya tanya nyebut kanyutkan. Ya punten konsentrasi sareana konsentrasi. Kumasa badana kitu. Mama sobari uih ka Kuningan, apa yang terjadi barokah khidmat kanu jadi guru. Ngamulyakeun kanu jadi guru. Hampura. Setiap muka kitab jadi bisa maca, padahal macan pernah diajarkan alif-alifan, can pernah diajarkan salamar-lamar kitab acan. 12 tahun kalah kang ngurus dong. Setiap muka kitab jadi bisa maca. Akhirna boga santri, Pak. Boga santri anu nyongcolang sadayana jadi wali, santri anu kahiji orang Garut, mama keresek Garut. Santri anu kadua mama kudang mama Banjar, anu katilu mama kudang Tasik, anu kaopatna mama Cimangu Tasik. Mama Cimangu Tasik teh wasana mama Tobri. Mama Tobri punya murid Angnuh Gentur anu aya di Cianjur. Kumaha kasaktian ejeng fenomenal karoma Angnuh Gentur. Kalapa kolot dialungkeun, Pak. Langsung harita keneh jol tumbuh tunas tek. Langsung 15-20 meter langsung keluar kalapaan tebuahan. Oh, dah kalapa mah kalapaan. Buah. Iya, di mana sejarahna? Nah, eta bisa jadi ahli-ahli ilmu padahal diajar jeung guguruna ka jalmi anu masantren teu ngaji-ngaji acan ngan ngamodalkeun khidmat kanu jadi guru. Makana kade di dieu wilayah ieu tong nyempelekeun ka ajengan ulama jeung kiai hampura. Lamun aya orang dia anu nyempelekeun ka ajengan ustad ulama kiai, komo tepikeun wani ngamusuhan ka ajengan ulama kiai, hampura lalajoan ku kabehanana. Lamun modar jalma kitu bakal kejer. Nyaho ari modar mah kejer. Ya serius yo. Hampura lamun tepikeun ka aya pasea ajengan jeung ajengan, kalakah gelut Pak perebut jamaah, hampura lalajoan ku kabehanana. Lalajoan lamun dikersakeun paeh jalma anu kitu langsung cekleut tingali moal aya nyawaan. Pasti. Hampura. Dipaurkeun, dikhawatirkeun suul khotimah. Sabab Nabi ngadawuhkeun sayati zamanun ala umati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Jalma di akhir zaman teh jararauh jeung ahli ilmu. Jararauh. Wal fuqaha jeung ahli fikih ibadahna teu nuturkeun ka ahli fikih asal ibadah we, asal daek salat, asal daek zakat. Tapi teu di ilmuan, hampura di akhirat sanajan getol ibadah tapi eueuh catatan ibadah. Sabab naon sababna? Baheula sok dinadomkeun, Pak. Wa kulluman bil ghairi ilmin ya'malun amaluhu mardudatun latubalu. Ari amal teu make ilmu na mah moal ditarima, ditolak teu ditarim. Jadi hampura, Pak. Kembali deui, mama sobari jadi terkenal, Pak, memiliki santri jarara diwali, barokah khidmat kanu jadi guru. Geuningan tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul, cinta ka Kanjeng Rasul, cacak-cacak cinta jeung ngamulyakeun ahli warisna, ku Allah bakal dimulyakeun hirupna dunya tepi ka akhirat. Kade, naon sababna urang mah ka Kanjeng Nabi lain zamanna, Pak? Teu pernah ningal. Teu ngimpi-ngimpi acan. Tapi Nabi nurunkeun ta ahli warisna. Innal ulama warasatul tanu diwarisan ku Kanjeng Nabi mangan ulama. Ngan kade ngan ngajina kudu panjang ulama na nu kumaha heula kusabab aya ulama su. Nya, aya ulama su. Jero ye. Lamun ngaji ngan ieu mah khusus ya kanggo umum khusus. Tah ari umat teh dibagi tilu. Aya nu tingkatan kahiji abidin, tingkatan nu kadua salikin, tingkatan nu katilu arifin, Pak.
Jadi di saat ceramah hampura lamun tidak memuaskan semua golongan. Kadang-kadang penceramah teh sok fokus we kana abidin, ngabodor we lolobana teh. Sedangkan aya nu datang oge salikin jeung arifin. Tah ieu ayeuna abi arek mere keur arifin, ngan abi teu apal duka saha di dieu anu geus asup kana makom arifin. Kieu ya keur makom arifin mah singkat, hampura. Lamun sholat, lamun ibadah, lamun zakat, apapun amal ibadahna, entongan saukur eureun di Allah. Sabab musyrik hukumna lamun cepangkat ahli tauhid jeung ahli marifat. Ieu tong kaget heula ieu nu awam ya keur arifin, ieu mah keur arifin. Sholat ibadah kasa ka Allah tong eureun dirinya tetep kudu ngaji. Naon sababna bisa musyrik? Allah mah asma, Allah mah ngaran. Berarti lamun ibadah ka Allah cukup eureun dirinya berarti urang ibadah kana ngaran. Syirik hukumna murtad, ka bisa kaluar tina Islam. Berarti kudu ngajina terus tong dieureunkeun, ngaji asma, ngaji sifat, ngaji afal, ngaji zat. Ku sabab lamun eureun di Allah, leungit asmana, leungit sifatna, leungit afalna. Komo teu apal kana zat, keneh da imah keur arifin ye. Hampura hanas tarang hideung, hanas setiap kota didatangan, tapi urang teu ngarti jeung teu wau kana diibadahan ku urang. Lir di ibarat urang nyekel duit 70 koper tapi palsu kabehanana, teu manfaat. Tapi sanajan 1000 2000 tapi asli, balanya di warung mana wae bakal laku. Tah kitu heula ti abdi mah keur arifin. Ku sabab di akhir zaman. Naon sababna awalu dini ma'rifatullah, hiji jalma dianggap boga agama teh kudu ma'rifat heula ka Allah. Tah ma'rifat ka Allah dibagi-bagi abidin salikin jeung arifin. Ieu tugas guru-guru. Sabab ajengan cilaka, mimiti cilaka na, mimiti ruksak na eureun ngaji. Cukup kana keilmuan anu dikuasai na sorangan. Makana tingkatan darat, aya tingkatanana surga, aya tingkatan-tingkatan. Tapi keur nu awam mah wayana tong dibahas, nu penting mah daek ibadah. Daek ibadah, kasaha ibadah teh ka Allah, saha Allah teh nu nyiptakeun langit ejeng bumi. Cukup keur nu awam mah kitu. Ma'rifat eta ge. Ngan keur anu pangkatan salikin jeung arifin tong cicing di dinya. Terus kaji, terus ngaji, tong eureun. Tah hampura ti abdi rada serius imah yeuh. Ya, kusabab ieu pertanggungjawaban amanatipun guru kaleresan abdi di Garut asli ngan ditugaskeun ku pun guru di Jelekong. Wastamah abdi Dede Suryana Kawangi Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah bin Haji Qosim bin Haji Wijaya bin Haji Sarbini bin Haji Nyot bin Haji Umar bin Eyang Johari bin Haji Eyang Pajri bin Mama Salinggih bin Abu Fatimah bin Eyang Wali Jafar Sidik Haruman Garut bin Abah Mas'ud bin Arsa Wiguna bin Wirabangsa bin Prabu Cakrawati bin Adipati Limanjaya Kusumah Pasir Astana bin Eyang Prabu Siliwangi Pajajaran di mana jalur ka Cirebonna kaleresan Eyang Wali Jafar Sidik teh murangkalina Mbah Mas'ud. Abah Mas'ud ditikahkeun ka murangkalina Eyang Abdul Jabbar. Eyang Abdul Jabbar teh muridna Syekh Faqih nu aya di Samarang Garut. Syekh Faqih teh nya putuna nya muridna Eyang Tanjung Singuru. Eyang Tanjung Singuru teh putuna Mama Baleran teh Mama Badrujaman Cirebon. Saha Mama Badrujaman? Mama Badrujaman teh putuna Syekh Syarif Hidayatullah. Ka Cirebon nyambung, ka Pajajaran nyambung. Lembut okeh, tarik okeh lamun ngaji urang Garut mah. Ku sabab tingkat